Kumadaramang sadayana, alhamdulillah. Para pandu ati para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca nu katuna kamari. Sarios nyambung judulna nyaeta balik ti Nusa Kambangan urang lajengkeun ieu dongeng karangan Kileuksa Ayeuna Mincak bagian ke-40. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Mangga urang lajengkeun wae etang-etang hiburan pangbeberah mana. Ucapkeun harita beak poe jebul minggu. Tutup minggu datang bulan rai poe asa tereh pisan ngarayapna. Waktu teh teu karasa nyarerekna perbawa nu betah di alam dunya. Hari nyisariti beuki lila beuki gede, awak meni montok kawantu hade piara. Katurug-turug di sumuk kudahar kadahareun anu aralus. Lod-lod budak teh ngagedean unggal poe teu kanyahoan morontodna. Padahal mah diasuh unggal waktu, tapi tetep teu kanyahoan nyaho-nyaho geus bisa leumpang. Pamujali jeung Bu Martini, kacida pisan bungahunana ka Nyi Sariti beuki nyaaheun komo ka Bi Imah mah. Ngasuh sapopoena jeung deui asa ka anak sorangan, heuh bungahna ka bina-bina geus teu kudu dicatur deui. Gancang ngacarita para wargi 7 taun geus kaliwat. Nyi Sariti geus gede malah mah geus asup ka sakola dasar ti sakola calakan. Di sakolana kasup murid anu nyong colang pintar jeung cerdas. Tamat sakola dasar terus ka sakola lanjutan ka SMP. Tamat SMP diteruskeun ka SMA. Nyi Sariti tetep jadi murid pangpinterna. Kusarerea jadi bahan pamujian boh ku guru, boh ku kolotna atawa ku babaturanana. Dina hiji poe pamujali jeung Bu Martini teu aya di bumina. Keur nyanyabaan kanu rada jauh. Maya di imah teh Bi Imah sorangan harita teh pabuburan. Kira-kira jam 11 leuwih Bi Imah ngajentul we ditepas. Panona molohok ka pakarangan lamun kumalayang. Lamunan kumalayang ka alam nu geus kaliwat beterus ras kana kajadian nu matak perih kana ati. Tetela teu karasa ngarayapna waktu teh meureun. Aing teh geus kolot sabab anak geus rumaja. Malah mah saur pamujali anak aing teh geus kelas 3 SMA. Duh, tetela teuing geus geuninganan. Meni teu karasa bakat ku betah. Waktu teh meni gancang tapi ari kanggana kumaha nya meni teu aya beja teu carita. Ngampleng pisan teu aya pisan laratanana. Kudu kumaha tuh aing teh piraku aing kudu kieu salilana mah. Bi Imah nyarita sorangan malah teu karasa cipanon merebei. Lila-lila ngalai mereh mapai pipi, celak-celak maruragan kana lahunan. Seredet hateting seredeting serblak, jajantung ngadak-ngadak ratung tutumbulan. Bi Imah jadi inget kana kajadian geus kaliwat kabeh kagamar deui. Ngaremongan ebreh pisan si janu ngahaja ngawawaas ka Bi Imah. Anu matak nyeri kana ati nyatana mangganda pisan. Mucan aya pisan laratanana, teu aya beja teu aya kelemeng-kelemeng na acan. Munila teu aya nu datang mah asa ponok pangharepan aing teh. Da cek itungan mah aing teh geus leuwih ti 17 taun aya di dieu. Sabab si Nyai geus gede, geus rumaja, malah mah geus tereh tamat sakolana. Gusti cing atuh geura sumpingkeun kanggana teh. Carana mah kumaha we, da Gusti mah nu maha kawasa langkung tingali. Langkung uning. Bi
Imai tewalah ingat kasalakina sabab manggana nu jadi bahan harpanana. Anu jadi harpanana dari kudu terus-terusan cicing di imah pamujalima. Lain tebetah, lain tenarimakeun kanunikanya. Tapi bi imai ge boga cita-cita, boga tujuan jeung boga kahayang. Tapi didandangan hari tamah teu bisa majar kumahangan ukur bisa sasama. Nyamat-nyamat salakina nucan kanyahwa nasibna teuing paeh teuing hirup da eueuh beja-bejana acan lembeng teu aya laratanan. Keur kitu kulunyung aya nu datang horeng nyisariti nu harita kakaramulang ti sakola. Pipina katara beureum tanah capek tapi katempona seger. Kesa ngucur tina tarang jeung beuheum. Sup nyisariti asup katepas harut barang serong kabi imai. Nyeh imut gek diuk dina porsi tara-tara tisasari da biasana mah mun balik di sakola teh sok terus we ka dapur. Bibi, kunaon ngalamun wae teu aya batur ulin bibi teh? Ulah ngalamun wae bibi beli teh kolot. Cek nyisariti mimiti nyarita. Atuh meni nyeredet hate bi imai asareuwas ditanya kitu ku nyisariti. Da pubuh ti tadina diupat bae dina hatena. Nen bibi mah teu ngalamun nanging bade nyarios oge. Teu puguh dari sorangan mah moal hade palang siang disebat nugel. Numatak cicing we bibi mah ari nen naha geuning enjing keneh mulih teh. Apan biasa nama sok siang mulih teh nen? Bi imai malik nanya. Bibi abdi teh bari tarah ujian bibi mah lima pake tong ngabitana teh. Ari ayeuna kaleresan mun dugi ka jam 11 diajar teh. Malima dinten enjing dipasian pres adinten. Mulai bingah abdi teh bibi da tarah ujian hartosna mah sakola teh tarah tamat bibi. Bibi apa sang ibu kemarahan abis gini menit isenya. Pan biasana masuk lalingi di dia. Hari enak ngan bibi wungkul. Anu mawi nuju angkat tuang rama serang tuang ibu teh gelis. Rupi nama mulihnya rada sonten dasaur nama badekanu tebi. Nanging bibi mah terang buka badek kamana kamana nama. Jawab bi imai paroman ngahajak pura-pura berag. Dari hati nama kacida ngerasa sedihna. Komo ari nyisariti nanyakeun indung bapa nama sedengkeun indungna teh pan manehna aya hareupeunan. Ku kitu bi paingan atunya. Hayu urang ka dapur bi ah. Aduh mah tos aya lapar yang nedda. Nyisariti terus nangtung koloyong ka kamarna. Teu nila geus kaluar deui terus muruk ka dapur. Dituturkeun ku Bi Imai sanggeus aya di dapur Bi Imai nyadiakeun dahareun keur nyisariti. Malah sakalian buanana daharna babarengan. Urang sareng tuangna bi. Abdi mah keueum mari sorangan mah jeung deui asa kirang ponyo bi. Cek nyisariti bari ngamimitian dahar. Bi Imai teu nolak gek diuk dina korsi nu hiji deui. Mangga nen keung ku bibi urang rencananya ngarah nen tuang naraos. Da leres atuh upami tuang nyalira masuk acaman cemen. Paling ge ukur saparapat piring. Temal Bi Imai kituna teh bari gap kana piring. Berak buanana da lahar ponyo naker. Tapi pikeun Bi Imai mah ngan lahirna wungkul nu jiga bungah teh. Ari mungguh dina hate mah kacida ngarasa sedihna. Lantaran jeung anak teh deukeut, tapi jauh dari nu kahalang. Ari nu ngahalangan mah lain tembok tapi lain bili. Lain anggang ah. Para mitra, jauh tempatna ieu mah jauh batinna sabab nyisariti mah teu nganggap indung ka Bi Imai. Da kitu dibarah ti lalembut pikeun nyisariti teu jadi perkara. Daca nyaho kelalakona sedengkeun pikeun Bi Imai beuki lila beuki karasa sedihna. Komo ari nempo anakna nu geus rumaja jalujug mah hate Bi Imai teu waleh ngarasa meulah. Nah tuang teh sabaraha nu kagok bi. Sok asing bebas atuh mah kawasa sareng anu kus kakara wae. Apan tos biasa jeung abdinya. Kunaon bibi teh nya teu damang tapi kumaha. Nyisariti nyelang heula ngareret ka Bi Imai nu katempona jiga nu asa-asa. Daharna kawasnu kurang segut padahal mah Bi Imai teh asa ponyo daharna. Tapi perbawa hate teu merna. Kudu aya nu robah, aya pangaruh kana lalakalakuan anu harita kanyahuan pisan ku Nyisariti. Puguh Bi Imai rada ngarenya. Henteu naon-naon, Nen, bibi mah biasa we, mangga we sing raos. Ulah kaganggu ku bibi. Da bibi mah tadi teh parantos neda. Ayeuna mah neda deui, pedah hoyong nyerengan Nen. Ngarah nen aya rencang sok lajengkeun ulah kaganggu bibinya. Walon Bi Imai bangun reuwas sabab kalakuanana katohan. Ah si bibi mah robenton atuh bibi jiga nu asa-asa tuang teh. Ngan sakitu jawaban ti Nyisariti. Terus dahar deui da memang lapar manehna teh.
Atuh geus kitu mah jeuk teu aya nu nyarita. Diimai usaha sateka pola ngarah daharna siga nu seugeut. Ngarah Nyi Sariti teu kaganggu, malah mah sanguna ge ditambahan deui. Nempo kitu Nyi Sariti bungahun atuh beuki ponyo we daharna teh. Aneh para mitra poe eta mah. Bet hayang deukeut bae jeung Diimai teh kawas nu geus terus rasa. Batin indung teu bisa dipisahkeun jeung nu jadi anak. Ngan bae Nyi Sariti can bisa neguh kana kaayaanna kitu. Manehna teu bisa ngira-ngira kana hartina eta perasaan. Sanggeus beres dalahar duanana terus parindah diukna ka hareup. Diimai jeung Nyi Sariti kawas nu umum pajauh. Hayang padeukeut dae perbawa batin Diimai nu keur manteng kana jadi anak. Najan aya hareupeun oge tetep asa jauh. Bibir Diimai teu bisa nyebut anakin. Atawa kecap sejen nunetelakeun yen ngaku anak ka Nyi Sariti basana biasa bae nurutkeun kabiasaan sapopoe. Neng, Bibi mah moal tiasa lami ngarencangan ngobrol tehnya. Jalan seueur padamelan di dapur itu piring kalalotor di dapur ayang-ayangan. Permios we pun Bibi bade ka dapur heulanya. Cek Diimai bari nangtung. Tapi ku Nyi Sariti dihalangan malah mah pigulang Diimai dipuntangan. Kawas nu betah keneh paduduaan. Keung lah bi calik lah di dieu atuh abdi mah keung ari sorangan teh. Mun urang ngobrol sareng abdi nya, kana di dapur mah ladang kege da moal burung beres, ku abdi dibantuan. Nya mah ngatuh neh nanging ulah lami teuing nya, bilih tuang ibu ka bujang sumping. Bilih nyeuseulan ka bibi sing hawatos ka bibi. Temal Diimai bari gek biu. Hatena karasa tingsar belak. Karasana matak perih kana ati. Da cacakan muntusian ku janggi mah. Diimai teh aya niat rek nyaritakeun lalakon nu sabenerna. Mumpung Bu Martini jeung Pamujali areuweu. Tapi sieun ku janggi bisi mandawa kana diri nu akhirna bakal leuwih goreng balukar. Ari Nyi Sariti bet kawas nu bingung siga nu eueuh piomongan. Geus diuk deui Diimai teh jempe-jempe panon molohok ka pakarangan. Pipikiran ku malayang kana anggang ngahuleungna siga nu jararauh paninengan. Atuh Diimai jadi tepuguh rasa, tepuguh manehna teh harita teh tagiwur. Rusras inget kana geus kajadian. Kedah kumaha atuh Bibi teh nena, kedah kieu bae di dieu. Diimai nanya deui kapaksa ngawani-wani maneh. Da tepuguh jempe bae mah. Bibi, calik teh heula, ke abdi gaduh picarioseun aya nu perkawis nu bade dicaroskeun. Manawi Bibi ninga. Jawab Nyi Sariti bari ngareret sakeudeung geus kitu melong deui kaluar. Ari Diimai meni rewaseun jajantung naratug deui siga nu tutunggulan. Heuh, aya naon, Nen, asa rareuwas teuing Bibi mah duh. Palang siang Bibi teh aya kalepatan pedah kamari ngalicin teu beres. Hapunten we, Nen, pun Bibi teh kamari rada teu raraos. Diimai beuki rewaseun tapi ari nyaritana mah kamah kamana bae. Nu teu kapikir dina uteukna kalah los-los kana perkara urusan dapur jeung papakean padahal nu hayang dicaritakeun mah lain hal eta. Ih, sanes kitu bi mah urusan abdi, ngaya patulah patalina sareng sakola. Cenah bi abdi teh gaduh cita-cita yang neraskeun sakola, mun lulus ujian abdi wae daftar ka sakola nu langsung naon teh Lampung Luhur. Tah ku jalaran kitu ayeuna abdi bade naros ka bibi. Naha kedah ka mana? Kedah naon teh kana naon abdi teh? Kana jurusan naon pantesna cing martosan bi? Cek Nyi Sariti bari neuteuk. Atuh puguh Diimai meni ngahuleung. Da manehna mah teu ngartieun boro-boro bisa nuduhkeun nyaho genteu. Kalah ngahuleung Diimai pertanyaan Nyi Sariti teh teu kaharti pisan. Halis Diimai katarang ngarinat kulit tarang ngariu. Tetela keur mikir anu antem. Tapi teu aya nu kapikir teu aya kalemeng-kalemengna acan. Atuh ku Nyi Sariti diteuteup wae kawas nu panasaran. Hayang geura ngadenge jawaban ti Diimai. Tapi para mitra, sakitu geus liat teh kalah ka jarempe bae. Diimai teu ngajawab Nyi Sariti teu nyarita. Atuh jadi sepi di dinya ngan ukur ngadu jentul. Lila ti lila pok Nyi Sariti nanya deui lantaran geus teu sabar nungguan. Kumaha Bibi kedah ka mana abdi teh? Nen, pun Bibi mah beleguk teu terang naon-naon bujeng-bujeng tiasa nuduhkeun anu anu. Teterang-terang acan kana maksudna teh. Na bade sakola kana naon atuh Nen teh hapalai janten naon. Sareng naon uji cita-citakeun ku Nen teh? Diimai kalah malik nanya. Bibi abdi teh hoyong janten dokter, Bibi. Jawab Nyi Sariti.
Sigana teh tenang naker tapi pikeun bi imai lain deui mata kreuas. Malah harita manehna ngarenyag terus melong semu kaget. Nyisariti kalah ka imut sigana ngarasa lucu nempo polah bi imai. Nangkala ka olohok bi teu percanten ka abdi. Ih, sanes teu percanten neh nanging kumaha atuh hati asa ari istri janten dokter. Kumaha sakolana sabaraha taun lamina? Cek bi imai nu kaluar tina bibir memang kitu. Tapi dina hatena mah para mitra sadaya lain kitu. Thank you.
Putra anu mulia, sabenerna mah Bi Imah ngagerentes dina hatena. Gelis anak emak. Nah, tuh menina laktak teuing, meni puluk teuing boga kahayang teh. Mama lain teh bunga, boga anak anu pinter, tapi mamah melang. Sok sieun cita-cita hidup rentas di jalan. Sabab bunga biaya hidup teh duh, anak yang lain, lain kolot pitui. Kanya ahna moal kawas inung pribadi, tapi paralun, tapi ampun mate lain teu percaya ka juragan Nujali sareng Ibu Martini. Tapi ari lain kolot pituin mah tetep sok beda kanya ah, beda deui carana. Beda rupana najan mikanya oge. Nyaan ka anak teh rupa-rupa teu cukup ku dibubrugkeun ku harta bana. Heuh, teu cukup ku dibubrugkeun ku harta bana, teu cukup ku disakolakeun. Tapi aya deui nu leuwih ti kitu. Kitu gerentes hate Bi Imah tapi teu wani kedal. Datang tu bakal goreng akibatna bakal meulit kana diri pribadi. Sedengkeun Nyi Sariti harita teh rada colokok lantaran nempo paromana Bi Imah. Nu beda ti sasari kawas-kawas anu nguyung, henteu berag jeung henteu gumira, kawas anu keur tunggara pisan. Tapi Nyi Sariti teu geruh pok manehna nyarita. Bibi, jaman ayeuna mah benten deui sareng kapungkur Bibi. Sok sanos istri ge tiasa wae janten dokter. Kantanana tiasa mah Bibi da moal aya ngahalangan atuh asal uteuk urang mah kedah mampu. Bari maksad abdi tu maros ka Bibi teh. Hoyong langkung teteg we antawis cita-cita abdi sareng taksiran sepuh teh. Hoyong saluyu sapros teteg pisan kana hate. Margi kieu pami abdi gaduh cita-cita hoyong janten dokter ari kaayaan awak henteu pantes. Atawa henteu surup apaan mata kagok kitu teh sok sieun beungas di jalan meakeun biaya teu puguh tak kitu maksud abdi mah Bibi. Aduh mah nuhunkeun saran ka Bibi teh kitu. Janten kitu nanging naon margina bet naros ka Bibi atuh saena mah ka tuang Rama we sareng tuang ibu nu langkung uninga. Dapun Bibi mah bodoh. Cek Bi Imah padahal hatena mah ngomong lain deui. Malah mah ngabenerkeun kana carita Nyi Sariti. Pantas pisan Nyi Sariti menta piwulang ti Bi Imah da puguh indungna pituin. Sami wae Bi, sepuh mah sadayana ge sami. Bibi sareng ibu sareng apa sadayana ge sami, datang tos pangalamanana sami. Ku saja Bi ti kitu apan Bibi teh? Pangasuh abdi ti alit piraku ku abdi teh di aku kolot, numawi abdi percantan ka Bibi. Tah kitu margina Bi. Huleng Bi Imah ngahuleng deui. Carita Nyi Sariti bener mekarasa yakin benerna. Malah lila-lila mah berbaya cipanon Bi Imah barijil lantaran asa kagagas. Carita Nyi Sariti teh kalah kana mahan perihna kana ati. Asa ngahaja nemongkeun lelewa. Ya Nyi Sariti anak pituin ngahaja jiga nu mentali aku. Kitu karasana ku Bi Imah harita. Padahal ari Nyi Sariti mah teu boga pikiran kitu. Biasa we ngangapangasuh ka Bi Imah ngan bae bakat ku hade warahan. Kapangasuh ge ngahargaan nganggap kakolot nu sajati. Naon bet nangis Bi? Nyi Sariti nanya bari olohok beg hate Bi Imah ruas buru-buru manehna cengkat. Untung geus aya piwajah bae nu pantes geuwat ngajawab kalayan tatag. Sok sanajan bari ngumarci panon teu bisa katahan. Nen Bibi mah bingah ka bina-bina. Ku nen diangkan sepuh dihargaan disuhunkeun piwajahna. Dipentak karamatna sapaatna sarta dipercanten ku nen tah hal ieu teh kalintang matak bingahna. Kanggo pun Bibi mah margi hiji pangasuh parantos dianggap sepuh. Atuh komo kasepuhna pitui. Nen bakal langkung kumati sareng sumujud. Nen dalaras kitu pisan. Kasepuh mah ulah nyaluntang, ulah ngalawan margi najan bodo balelo oge. Ari sepuh mah tetep we kedah dihormat. Aya paripaos burung palung bodo gelo oge. Atawa najana kawas tunggul kaduruk. Tetep we kedah didama-dama da eta teh sepuh neng. Bagja teman neng upami hiji murang kali ngahormati lawat kasepuhna. Munjung ka indung muja ka bapa. Eta hiji kemang kabagjaan sabab indung teh. Tunggul rahayu ai bapa teh tangkana daraja. Sedengkeun neng mah kapangasuh parantos sakitu hormatna mana komo upami ka Ibu Rama. Nuhun neng kedah kitu leras pisan eta teh. Mugi-mugi cita-cita nen sing tinekanan. Sing laksana sapanaja ku Bibi didoakeun. Sok senos Bibi bodo balelo. Tapi dari ningal nen pinter madu bingah Bibi teh. Numawi teu kiat nahan cipanon tina awahing ku bingah. Bi Imah nyusutan cipanon sedih sabab anakna. Najan aya hareupeun ge tetep jauh.
tebisa mangku ngarabu tebisa mikanya ah kalayan laluasa. Ngan ukur dina ati berang peting nanedak kanu maha kawasa sangkan anakna pinangih bagja. Mun rek sare ukur disamat mun berang ukur diupat. Lamun jauh ukur aya dina ciptaan ari deket ukur neuteu. Najan hate kumejot hayang ngarontok ge ngan habati oloho da tetep henteu werat. Kahalangan ucap janji tiwas tewak tiwasa bakca balaka kapaksa nalangsa. Mun bibi sadayana piwujang ti bibi katampi pisan teka saurannya pada didamel jimat ku abdi ti bibi kamunya angan jalan hirup abdi minang ka obor nama supados dengar tog teuing upami kapoekan hate atuh perkawis cita-cita abdi pada bibi teu tiasa masihan na piwujang mah. Nah teu sawios-wios ku pidu age da parantos kalintang cekapna mugi-mugi sadayana lancar abdi sing lancar diajar ibu sareng apa sing lancar usaha sakali deui hatur nuhun bibi. Cek nyisariti kituna teh bari ngemeng kucipanun bet kagagas ngadenge caritaan bi imai teh karasana nyerep kana ati sumarambah kana baya ngagantung dina jajantung kawas nuhun pajau. Sawangsuna nen pun bibi gari kitu mah bina. Dan sakitu jawaban bi imai ti koro karasa asa nyelak kupi cerike. Cerik kadalna bunga saka keung hate asa kauwaran. Harita bet asa tepung jeng anak sabab bisa ngobrol kalayan panjang lebar. Tur tate kaganggu kunu sejen da puguh pamujali. Jeng Bu Martini keur areuw cep teu aya nu nyarita duanana jiga nu beak picarita. Padahal mah dina hate masing-masing meuni ngagulung pi omongeun. Tapi teu aya nu kedah di luar kaayaan beuki panas. Panon poe geus lingsir ngulon akhirna ret bi imai kaluar. Tetela geus tereh burit. Bi imai inget kana tugasna yen manehna teh kudu digawe. Loba keneh pagawean nu kudu dilaksanakeun keur nyadiakeun dununganan. Nena ino parantos lami ngobrol teh pun bibi bade ka dapur heula. Bade masak kanggo nyadiakeun tuang ibu bilih ka bujang sumpi. Jung bi imai nangtung leos ka dapur. Teu nunggu jawaban bisi dihalangan deui. Kunyi sariti bisi pagaweanana teu kacaba. Atuh jung Nyi Sariti ge nangtung akhirna mamilu ka dapur. Terus digawe babarengan Nyi Sariti teu kumaki najan ku Ibu Ramana diogoge. Manehna mah teu ogoan tetep we sakumaha biasana. Bi imai capek ku pagawean sok mantuan, bi imai ripuh tarangan teu. Asal manehna keur salse, kajaba mun keur ripuh ku pangajaran sakola. Kacaturkeun para mitra sadaya harita teh geus liwat magrib. Pamujali jeung Bu Martini geus sarumping malah mah geus bebersih. Geus taruang sarta geus senang-senang huanana caralik di tengah imah. Bari nyusu bari mayunana lalawuh kayaning. Kueh basih jeung bubuahan anu saleger. Ari Nyi Sariti harita teh ngajentul wae di kamarna nyang hareupan buku pelajaran. Padahal poe isukna pere ngan bae. Pageto narek ujian sedang bi imai masih kena digawe di dapur. Meresan parabot nuka lotor. Kaayaan di luar geus poek ngan ukur kacaangan ku lampu listrik. Harita teh para mitra sadaya. Anu aya di pakarangan di pipir imah kadenge sora jangkrik. Di imah tatangga kadenge orok anu ngaromong malah masuk kadenge aya manuk puter di sana. Matak waas jeung matak dedengeun. Utamana mah mun disada dina waktu subuh kawas nu ngahaja ngahudangkeun usare. Nurutan hayam jago mere tangara jeung bewara. Yen harita geus waktuna nyembah kayang agung. Ari Pamujali jeung Bu Martini harita teh ngabaretem wae kawas teu boga piomongan. Siga nu teu nu hayang laluasa ngareureuhkeun kacape. Urut sapopoe aya di perjalanan. Tapi ari lila-lila mah pok Ibu Martini ngamimitian nyarita. Tapi lalaunan wae. Siga ngandung Rusia ngarah teu kadenge ku Bi Imai atawa Nyi Sariti. Muka beneran rada anggang, dabu mina lalega. Thank you.
Harita Bu Martini tuluy nyarios. Apa kumaha tadi tak asa bingung abdi manaon maksudna cariosan Bah Wihara teh? Coba atuh jelaskeun da tadi teh. Teu kahartos kawas-kawas nu dinas pisan. Nanging cariosna seueur siloka. Mangkaning abdi mah teu ngartos kana siloka teh. Ih, ari ibu nabet beuleut teuing kieu geurah. Pamujali eureun heula nyaritana. Terus musak-musak kuntung rokok kana asbak geus kitu regot minum heula salsena keur sigana teh. Caritaan Bah Wihara teh lamun disunahkeun mah kieu manehna teh geus welasan taun hirup nu geulis. Geus welasan taun neangan hiji pamuntangan batin. Geusan mihapekeun pikir tapi tetep we teu mangi. Padahal mah geus berkaditu berkadieu sakabeh tarekah geus dijalankeun. Tapi hasilna kabeh kosong ngolongpong. Ari nu jadi sabab musabab na manehna ngarumasakeun yen dirina teh geus cuut ka hareup. Buka ge bodas buruk hidung jadi bodas. Malah loba keneh bodas na lamun dibandingkeun jeung hideung na teh. Sigana lain buukna hideung wisan tapi buuk bodas aya hideungan. Kitu meureun. Jadi ceuk kasarna mah geus kolot, tereh paeh. Mun panon poe mah geus wanci tunggang gunung. Nanti ngasurup we. Tapi ari kahayang kakara wanci pecat sawen, cita-cita jiga budak ngora. Hayang keneh hirup babarengan jeung awewe, tapi nu jadi dasar lain sapinuhna di kawasak hawa nafsu. Ieu mah aya deui alesan sejen nu leuwih kaharti kitu. Cek pamujali. Barigap kana rokok terus nyokok ngenyot hiji. Terus diseungeut ari Bu Martini umut-umutan bari kerung kawas anu ngarasa kaget jeung bingung. Asa aneh nempo kalakuan Bah Wihara kaget ngadenge katerangan ti pamujali tapi akhirna pok nempas. Jadi kitu kahartos atuh ayeuna mah jadi eusina siloka nu tadi teh Bah Wihara teh palai kadu deui bojo kitu sanes bapa. Oh, kitu. Walona ponok serbung niupkeun hasil proko. Royal atuh ari nu disaurkeun ku apa? Naon maksana atuh teh? Naon alesanna naon dianggap kiat ku apa teh? Cing, sakantenan terangkeun. Da abdi mah rumaos bodoh kirang apa kana kaayaan Bah Wihara teh? Ieu, ari Bah Wihara teh hirupna teh nu meulis, teu sanak, teu kadang. Teu boga pamajikan hartina hirupna teh sorangan wae. Sagar lupa kaperluan cukup kumeuli atawa ngulikeun. Eta kabeh kurang bakal bisa kasawang kumaha ripuhna hirup sorangan. Mana komo lamun geus kolot rek sanung ngurus ka manehna. Napan kudu aya nu bisa dipercaya. Hiji-hijina jalan kudu boga pamajikan. Tapi nepi kadanget ieu can aya wae nu daekeun, eueuh awewe nu daek jadi pamajikan Bah Wihara. Kidun teh geus welasan taun malah apa ge nyaho. Timimiti wawuh jeung manehna basa ngamimitian nyieun gedong teh. Tah, kulantaran kitu, lamun manehna boga niat hayang kawin teh geus bisa dipastikeun. Kawinna lain kajurungku nafsu, tapi aya deui alesan nu leuwih kuat. Nya di antarana bae geus disebut bieu. Atuh sajabati kitu, Bah Wihara teh ngarasa lebar ku harta banda. Anu sakitu lobana, mun manehna maot terek ka saha turuna warisan. Apan can aya nu bakal nampa da teu boga anak. Dulur-dulurna geus areueuh inung bapana komo da geus saya tilar dunya. Kitu kaayaan Bah Wihara teh. Kumaha kaharti ibuna? Cek pamujali meni tatagnaker. Bubuhan geus apal kana kaayaan Bah Wihara lantaran timimiti wawuh basa jua beuli tanah, teu pukah deui terus sosobatan dalitnaker. Malah poe tadi pamujali jeung Bu Martini tas arulin ti imah Bah Wihara ngadon curak-curak dalahar balak kecerakan. Hartos atuh, memang pantas mah kitu mah. Tapi mata kerana teh apan Bah Wihara teh beunghar. Pantesna teh loba awewe nu kapincut, utami nama ku harta bandana. Da geuning geus loba conto, najan lalaki geus kolot ge. Ari hartana loba mah teu burung panjang jodona. Tapi nari Bah Wihara bet kitu, naon sababna teh apa? Ah, teu kitu, Bu. Ari urusan rumah tangga mah teu kitu. Urusan jodoh, urusan perkawinan, teu kabeh dumasar kana harta bana. Eta mangan pamadegan sawatara jalma we nu ponok pikiranana. Mumbung mikiran ka aya nu sabenerna ngan ukur nurutkeun kanyataan nu katempo wungkul. Teu daek nalungtik nu leuwih jero, padahal aya urusan jodoh mah. Urusan kawin, estu loba sababna. Lain ngan ukur dumasar kana hartana wungkul. Memang eta ge aya awewe nu ngan manang harta wungkul tapi da teu kabe. Teu kitu sararea da kahirupan manusia teh rupa-rupa.
Buktina bah wihara sakit ujal bajegun segala loba, segala nyampak, tapi tetap geus welasan taun can aya nu daekeun. Tah ieu teh hiji conto yen hartabana teh teu sagemblengna jadi sabab anu ayana perkawinan. Tangtu aya sabab sejen. Nu kurang teu katempo nu matak nangtukeun hiji perkara teh ulah ngan ukur katempona wungkut tapi kudu ditalungtik sabab musababna nu leuwih jero. Kitu ge lamun bener-bener hayang nyaho kana sabab musababna. Tur matak mangpaatna ka urang. Tapi ngan ukur ngadatangkeun panyarewedan malah teu kudu pipiluun hare-hare we ulah boga pikiran teu pugu. Komoh ari teu nyaho kana lalakona mah. Ulah nyanyahoanan ulah sayong. Ulah soka wawanianan nyebutkeun anu can pugu. Ulah hayang kapuji, ulah hayang disebut pangnyahona, eta teh goreng, matakna mah hanbang baluha teh. Pamujali jadi los-los kadinya nyaritana. Bakat ku hayang tandas ngabejaan ka pamajikanana. Yen kawin teh teu sagemblengna gumantung kana hartabana. Tapi aya deui perkara sejen teu bisa katempo ku batur. Utamana mah, lamun aya hiji kulawarga nu teu saimbang. Nu dina umumna sok rame ku omong batur. Magar kieu magar kitu padahal kabeh ge can pugu da teu nyaho jujutanana nu sagemblengna sabenerna jeung dina janyaho ge teu kudu usil ari teu matak ngarugikeun ka urang mah ari Bu Martini meninggal huleng harita asa kapeupeuh mamaras da manehna mah tadi geus mikir kadinya teh tapi ayeuna mah sadar tetela caritaan pamujali teh aya benerna hartabana ulah dituding salah. Hapunten Pak, memang abdi terumbaos lepat nanging ayeuna mah ngartos tetela kasauran bapak teleres. Duh bisa lajengna kumaha maksud bahwa yara teh lagenin tadi teh meni dari anak ker ngobrol serang apa nuju nyawalakeun perkawis naon tadi teh. Bu Martini para mitra balik deui kena persoalan tadi. Ari pamujali ngahuleng harita teh para warga sadaya lantaran asa berat pikeun nyaritakeunana. Bisi Bu Martini teu panujuan sabab sabenerna mah pamujali teh keur mikiran hal itu. Kunaon kalah kang hulang ditaros teh Pak? Bu Martini nanya deui da puguh nu ditanya nama can ngajawab. Bu, urusan pribadi na bah wihara ini teh jadi meulit ka urang. Sabab aya patula patalina jeung kahirupan kula warga urang. Tapi ibu teu kudu leutik hate sabab bakal aya gunana pikeun urang sarta bakal mawa kabagjaan keur sarerea asal urang wani berkorban. Har, kumari apanana maksudna nyarios kitu geuning? Cek Bu Martini bangun kaget lantaran can ngarti kana maksud salakina. Kieu Bu maksud bapa teh samemehna ge bah wihara kungsi ngobrol jeung apa sarta geus wak cabalaka ngedalkeun niatna ka apa kalain satria malah nyarina teh saminggu ka tukang ngaliwat kaminggu nu katika kaliwat nyarita ka apa basa apa ngayakeun paparicaan barang anu rek dijual. Nah, tadi teh basa jeung ibu kaditu minangka mah ngasakeun babadilnya nu teu heula. Urusan naon atuh Pak sarareuwas teuing na kumaha tuh maksudna bah wihara teh? Naon hubunganana jeung barang dagangan? Bu Martini jiga teu sabar hayang geura nyaho kana jujutanana. Is, ulah tarik teuing atuh bisi kadengean ku si Nyai, kieu geura yeu. Bah wihara teh boga niat rek ngalamar anak urang basana teh lebar ku hartabana. Da moal ka sahadeui turuna tangtu ka pamajikanana. Tah kulantaran kitu apa teh bingung. Teuing kudu kumaha ngajawabna? Cek pamujali bari melong. Puguh kadengena ku Bu Martini lir ibarat sor gelap saleser. Ngajeleger para mitra katorekan. Sakedapan mangahuleng miraga meneng panon molohok teu ngiceup-ngiceup. Kawas nu kasima bae sedang pamujali ngarahuh narik napas panjang. Karasa asa capek ngedalkeun eta kecap. Da puguh seunggah tita tadi kene ngan bae najan kumaha bae oge tetep kudu ditepikeun ka Bu Martini lantaran moal bisa digugurun ku sorangna. Waktosna se para mitra deh iya kelakuan bawihara para mitra make hayang ka mojang kan nyisariti sagala deh aya we ye bawihara aya bawihara kitu di dinya para mitra mangga teh. Rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa dina bagian ka-40. Insyaallah enjing urang tepang deui dina bagian ka-41 mangga wilujeng kantun bae permios.